loncengna. Ayo, gede-gede, masuk. Iya, lu tereangan di kamari musingkeun lebih ke kamu bertaruhkeun jabatan. Eta naon eta di dia? Ari akang nanaonan atuh. Bage jeung ngariweukeun nepi ke kajabatan saya teh. Ek dirungkadkeun. Naon teh ieu teh? Akang geus ngariweukeun salam dunia nepi ka DRS ieu. Aduh, ka naonnya? Bingung. Pura-pura. Asli, Kang. Hah? Asli duka naon? Saya teh diparentah ku komandan abdi teh. Ditah neangan akang. Akang ieu nu geus ngariweukeun abdi. Mohon ngariweukeun naon? Pura-pura inu kieu kabeh sararua kitu ieu geus tanggung jawab komandan ieu mah. Naon teh? Nita ieu. Hah? Ieu nu geus ngariweukeun. Ditah Aduh diteangan kumaha teh ieu? Ya ieu. Naon maksud lang hesekeun anak buah dewek? Sing kooperatif atau bukan masalah teh datang ka dia. Nanaon teh? Bingung abdi naon? Urang ge bingung naon atuh bermasalah naon. Komandan nu marentah? Komandan marentah ditah neangan Benang di mana ya? di lapang merdeka. Keur naon? Nyapir. Lain keur beberes. Aduh, ulah gitu atuh sing kooperatif boga permasalahan teh. Betul. Beresin ai. Urang ka hareup heula. Hah? Komandan, bejakeun ieu nu nyawa permasalahan komandan. Tapi lu bisa mah di borgol heula, talian heula. Talian. Bikin heula naon ieu teh maksudna? Cicing, terus cicing heula. Naon sih Mane ka komandan ke? ini enggak ya, tah Komandan pangiapkeun ya perayaan ke. aing mah mane boh beja komandan ieu nyawa kabur. Kumaha permasalahan? Saya. Terus Hiji itu. nya, teu kooperatif. Teh kooperatif. Aduh, bangun hayang didor. Di dodet geura. Bangun hayang didor. Kan mana ini ka ditu, komandan pan lu lepas Lu apa tanggung jawab? Pak. Oh, ka bawa ieu. Dari kan. Di tah. Tah, guys. Cicing ulah kemana-mana. Sok mana laporan lah, komandan. Kemana tuh, Nit? Laporan itu mereskeun tugasmu kamari. Ayo, Nit. Pokoknya komandan ieu mah kudu nyiapkeun pin tanda penghargaan naik jabatan. Awas, tuh kemana-mana. Komandan, nyaring atulah geus beurang. Komandan, laporan. Yuk. Aku ketrok. Ari keluar hese sama. Tahu teh? Wayahna komandan. Poe ayeuna detik ayeuna kudu nyiapkeun piagam penghargaan jang abdi. Dagam naon? Naik jabatan ieu tah, baret merah. Angkat. Ieu baret. Naon itu urusana? Anu ku komandan diparentahkeun ka abdi tos aya. Yakin? Hahaha. Moal ngenge Moal. langsung naik jabatan. Nah. Tuh, Aya, aya jalmina. tungguan. Nah, silakan. Tong ditutup. Euy, atuh sesep balik keluar. Ya, mangga tuh keluar. Ini ruangan. Mana di mana? Di mana? Ayo di paling itu. Let's go. Nah. Naik jabatan. Gara-gara akangun ya, Kang. Iya, nu tangan komandan teh nepikeun ka wah, rame salam dunia. Ya, geus komandan ya segera gituan. Terus untuk lagi gituan atuh da geus tang tuh abdi naik jabatan. Geus na yuk. Oh, wadian kita. Eta kusa di kalian gitu. Wah abdi atuh. Da si Kanit mau gawe na. Emang ini penjahat naon?
Kan cek komandan. Tak ieu nu geus ngariweukeun teh. Salam dunia. Nyaho teh. Hah? Ieu nyaho teh. Huh. Duh, kapan kita komandan? Jangan nu diikat. Saya teh mah geus suka bumi. Saha ieu? Jin. Penulis Kang Warsa. Penulis naon? Loba tulisanana. Aduh, Kang Warsa. Ang. Kang Warsa. Loba catatanana nih. Tulisan loba. Oh, Kang Warsa eta. Oh, penulis teh ya? Aduh, nggak. Punten. Gamang. Buka. Astagfirullahaladzim. Punten, Kalian punten, dewe, punten, bias. Kang. Kalian. Tong, bias abdi kalian. Gamang, Kang. Punten, Kang. Au. Kang Warsa. Sana sawartos bari ka dieu teh atuh. Kang Warsa. Tapi nuju di aku, Mencari inspirasi. udah diajak ke komandan cenah. Sanggam wae di salira tadi. Mohon dah, tapi mah pemidi ulam sumping, pemidi teh mah wios. Contoh. Di Ulem Sumping datang. Ngan ieu urusana make dibawa di borgol sakali talian. Ngarakeun pisan. Pengen ningali. Ada kriminal ya gitu. Kriminal naon? Bukan kriminal ieu mah. Keriting rambutnya bukan kriminal. Aduh, punten Kang. Punten, Punten. Kang Warsa, aduh. Aduh. Bade ngaleut Oh, naon? bos. Bade ngaleut naon? Susu. Susu anu atah? Susu. Anggo es tong. Kopi susu. Hah? Teu kedah. Tegedah Kopi berarti susu. susu tapi itu make es. Hah? UU naon cenah ka dieu. Oh, iya atuh. Mak, kenapa Kang? Aduh ngerakeun pisan. Punten Kang Warsa aduh. Asa. Punten astagfirullahaladzim. Kitulah anak buah anu kurang gaul malah. Jadi saha wae emang kusim kuring ieu teh urusan teh 3 tahun setengah lah. Meral. Ciri-cirina nya kitu. Kunaon make newaki astagfirullah. Punten ya kieu Allahu Akbar. Amun terak ieu ya nuhun pisan ya Kang Warsa tiasa sumping ka DRS. Saresna mah anu ka dieu nampi teh laporan. Ya, Laporan ti masyarakat. Sakumaha anu tadi ku abdi didugikeun. Mun. Ieu mah pamidi ulam ya. Ieu we gitu da edikeun teh naon. Aduh alhamdulillah tuh tiasa tepang sareng salira ya. Iya di dari teh nu kudu mah aduh si Kani teh nu tulis saya teh. Sakan itu. Ha anak buah abdi tadi Sam. Oh tadi teh ka abdi Anu mana? Astagfirullah. nyeseulan gak? Nyeselan. Seur nyeselana. Aduh. Kirang. Mas ungkapan anu kudu diungkapkeun ka abdi di Astagfirullahaladzim. Kakesel jeung 3 tahun setengah eta meral ya. Punten Kang Warsa ya aduh. Da teu uningaeun panginten wirehna atanapi Kang Warsa seorang penulis nya. Ieu mah ulah kapalang we ulah mumpung aya di dieu langsung diinterogasi ku abdi ye. Teu sawas-wasnya. Mangga. Kang Warsa dina seueur jalmi nu uninga salira teh seorang penulis leres nya. Eta mah panginten kesaba besok tulis, sempat penulis gitu. Pami abdina penulis mah mari surat penulis. Amun nu maca kan tidak disebut membaca. Ya, tapi disebutnya kutu buku biasanya. Kutu buku. Nah, berarti saya mah kutu nulis. Kutu pulpen. Kutu pulpen. Wah, jadi pulpen udah hantem teh. Sabaraha lami tah jantan sok catat gitu teh. Ya ti alit sih. Ti alit tos latihan nulis. Latihan nulis atau nabi latihan menulis gitu. Latihan menulis pun eta teh keneh. Ti alit ti Yuswa 4 tahun lah. Oh, 4 tahun teh tos diajar. Kamu tos tulis A, B, C. Aduh eta mah nya. Perkawis eta mah sadayana oge. Tah, jadi- Lamun bahasa ayeuna PAUD lah. Oh, nu pamining. A B C D mah atau alif batasa. pamining kadinya mah jadi sadayana jalmi gaduh potensi jantan penulis. Ya, terus dibiasakan sebetulnya mah tulis tadi teh A, B, C. Tah, ieu mah leresan anu tulis-tulisna anu leres karena hal-hal tos janten no disifatna teh anu kedah ditulis gitu tah. Oh. Eta ti tahun sabaraha tah? Tos mulai rapekan karena surat-surat teh. Menuju SD-nya kelas 4 lah, kelas 4 SD. Karena dia sok mau majalah, ya majalah tahun 80-an lah. 80-an, tos rajin nya. Sepuh mau Yosua bade Yosua 4 tahun teh tos tiasa maca. Olo. Tos tiasa maos gitu. Tak nya kedah dituliskeun gitu anu ku abdi katingal tuliskeun. Dulu mah nu pas awal tulis teh kadang
kieu takangnya dina sepanjang abdi mapa Mhm. si tangan teh nulis ngan anu tos dibaca. Oh gitu. Oh, ternyata setelah behdia ya penelitian bahwa salah satu teknik menghafal itu yaitu dengan begitu menulis. Anu tos dibaca tuliskeun satiasa-tiasa tapi sanes kupul pengen kupanangan sambil Gitu, jalan. sambil jalan. Belum mah gitu lah kebiasaan. Jadi kebiasaannya. Kebiasaan. Oke. Duh oke ya, campur bahasa rada milenial lah. Eta mah pun eta mah menuju alit, menuju kurang kalihnya. Ieu mah nalika dewasa pertama nu janten tulisan teh judulna aya judulan teu. Ning anu mah soal opini-opininya, salira teh kada opini gitu nya. Kantos teu tapi di tahun sabaraha tah? Nuju SMP. SMP dinya. Di SMP, Allah iya. geuning ti baheula tuh. Aya lomba nulis. Lomba nulis anu diayakeun ku dinas. Bari lumpat nulisna. Lomba Nulis bari lumpat. lomba nulis lah, lomba nulis gitu. Oh, mohon. Lomba-lompatnya lomba. Oh, lomba. Oh, nya suate nulis bari lumpat. Jadi Oh. lomba lumpat. Anu ngayakeun teh Hmm. dinas perpustakaan nuju di Gedung Juang keneh. Oh, mohon. Abdi salah sawios pamilon dina lomba nulis. Eta jadi seolah-olah mecut abdi supaya lakum soson-soson karena tulis-tulis. STT SMP. SMP kelas 2 lah. Naon tah judul tulisan harita? Da upami telepat mah masalah pendidikan lah. Pendidikan. Judul nama gila. Hmm. Alasan kusabab eta tulisan teh kengeng we abdi ya. Mhm. Hadiah. SMP teh juara nya. Kelas 2 muhun. Dipanggil we ku dinas pendidikan teh. Dinas Perpustakaan. Matching lah sareng dinas Terus. pendidikan menuju jalan kali dinya teh Veteran. Samsudin jalan Samsudin. Dinas pendidikan Kota Pendidik. teh. Oh, mohon. Dari dinya abdi diulam di naonnya di istrenan we janten salah sawiyo siswa teladan di Kota Sukabumi. Wow, SMP Di SMP kelas 2 harita nuju SMP nulisna dina judul masalah pendidikan. pendidikan. Ayeuna upami ditinggal dina coretan medsosnya aya di hiji naon disebutna teh media surat kabar aya opini gitunya. Ini Eta teh hal-hal anu diseratna kehidupan sosial masyarakat atau napi unek-unek dina hate nyalira itu. sanes upami unek-unek mah mau di unek-unek anu masalah pribadi yang mau diekspos aku. Bade naon diekspos anu sanes apa? Henteu, misalkan unek-unek teh aya rasa kangewa. Misalkan. Kakeheul. Nya upami abdi kakeheul ka Akang, nya bade naon didugikeun ka anu sanes ka Akang we kakeheul mah. Henteu jadi tulisan gitu. Itu tiasa. Oh. Jadi upami masalah eta mah subjektifnya tapi mah panginten ningali situasi sosial, kondisi sosial anu aya, tuliskeun we. Nah, eta ti SD para ti PAUD ti SD parantos SMP atau ayeuna nih cakana dewasa gitu. SMA atau napi langkung lah nya. Tah tos ancrup jadi penulis deui anu memang dibaca penuh sanes. Pertama anu sana medal ka istilah ka media. Eta tos kerja sama sareng media nu sanes. Upami nuju SMA mah kebetulan ya abdi sok tulis-tulisnya dulu mah Bentar ka masa aduh. Saya lah ka masa. Tah ieu susu anu tanggung es. Jadi katinggal di Ieu teh juga cai bodasnya. Padahal mah susu itu lebet teh. susu heula. Susu erang. Minta hampura heula, minta hampura heula tuh. Mohon, punten abdi ka masa ya. Abdi mah ada bagian dapur. tadi tawat abdi Mohon. Itu tadi mah hore tadi mah. Tulis laporan. Tacan di diserat. Apaan tugas maneh meureunnan? Kali tadi lapang berarti ka lain dengan langganan. Hah? Oh, sebenarnya. Di lapdek lain dengan langganan, tapi yang inspirasi. Mohon. Catat. Mengerti lah. Bentar enggak usah. Tah wideu ya, Kang. Maaf komandan dia memang aduh aing mah. Ieu kun make dilepaskeun atuh. Cuma jadi ngalakeun mana yang masalah wae mana yang urang teh sebab kali telepon komandan urang. Warsa. Maaf, Nyesek, punten. Komandan, ieu ulah gitu gawe teh atuh maneh. Eta geus menang ngembengkeun urang.
Mana itu sih masalah wae, mana geus bogo kasih 10 tahun setengah mana geus. Ieu nu geus beunang pelihara atuh. Si mau pelihara emang satu. Aduh. Sekarang tuh wae. Nulis teh. Cuma dasar si bukannya tukang tani. Nulis. Kita di sini. Di sini. Nulis. Tukang nulis. Tukang nulis. Udah jadi isi nih. Aduh, Gusti nu agung. Tadi mah kaweur. Wau atuh ieu mah. Waduh, hapunten Gusti, ya Allah ya Rabbi. Awasa, kira-kira hapunten. Ayo geus ah. Tanggung jawab. Puntennya Kang Warsa punten bisa. Kang Warsa abdi jadi isi nih. Saling ningali abdi. Tos biasa di mana di Kiki ada. Oh biasa? Ay biasa mah abdi biasa ya tuh nya. Wih deui aduh. Kabagangguan jeung teu nyaho. Pada diinterogasi heula na. Oh. Sok. Dugi nami Kang Warsa. Kang Nu tadi disbat Ma Kang Warsa. ih dikasih. Kang Warsa. Namina lain lanceukna Warsa, lain lanceukna Kang Warsa. Warsa lain Akang. Ngan disebutna deudeuhna Kang Warsa. Warsa. Lain lanceuk, lain ngaran lanceukna Kang. Warsa. Dugi bumi Kang. Ini tuh itu dicanak tuh. Itu dicanak di bumi gitu. Bener penulis kemana? Hah? Bener penulis. Bener tanya we. Ya saya tanya imah tidak candak tidak? Ada sagung ngagadag imah tuh. Berat beureun oge. Bener. Bener. Saya Bener. Bener. Mohon. Bumi terbicara. Di tempat lahir Di Paraji tempat Delta Cenaya Bidan. di mana? Paraji. Cenaya Bidan. Tulis. Yes, penulis mengarang sana. Paraji. Tanggal lahir. Tanggal ayeuna we. Tanggal lahir. Tanggal ayeuna. Tanggal ayeuna ya. Anjir nak kalender loba Wes tanggal ayeuna. Tanggal ayeuna. Nya atas. Tanya boga bojo can gitu. Atas gaduh bojo, tacan. Atas. Atas cenah tah. Anu bogo ke Kang Warsa. Terus. Pengalaman seberapa kali gitu. Pengalaman nikah sabaraha kali? 2 sebenarnya 3 asalna teh. Opat kan ini nama. Penulis mah haek teuing karek genep oge. Bebas. Nah, ini abdi bade naros Kang Warsa. Kang Warsa, mungkin rokok. Oh enggak. Nyerakeun wae. Temen Kang Warsa ya. Wow, Kang Warsa mah rokok lagi sarua jeung urang ti baheula. Teu pernah pindah ke Marlboro putih. Leres? Ima nuju teh aya we. Tuh, ya. Tingali. Teu percaya, tuh. Tingali. Rokok Kang Warsa mah. Dipenta 2 batang deui. Itu anak buah sana. Hah? Anak buah. Lalu geus gede-gede teh isina mingin gedean ieu. Terus eta nu anak buah di dieu lah. Punten ya. Itu saya we. Oh, nah, memang harus seperti itu gitu. Membiasakan dekat dengan tamu yang ada. Ya. Jadi tamu ka dieu mah ulah nu pan biasa semah ngehesekeun oge mah. Tah ieu mah ditata dan dijamu. Tah ditata mah atos. Nya kedah ngamuliakeun tamu. Oh iya, gitu. Kewajiban. Aduh, naon di make salah di wae. Sok ieu gemper. Ini mah tukarnya. Lu kita cai keur saha ieu teh? Hah? Cai keur saha? Keur Kang Warsa? Lu di inum atusnya. Aduh, ku gemper mah nya. Tong dieutik karunya. Nya tong dieutik ku geus Abril. Jorok sih. Abdi nyangap dia tuh nya. Geus tunggu. Hah? Mau maleut mah cenah. Nah, ieu ini kan kagokan wae ieu. Nginterogasi lah ieu tenang penulis punten lu kepegat wae. Tah nulis tos di SMP. Karena media ya enak. Masa-masa iraha tah masa zaman naon tah? Menuju SMA kelas 2. SMA kelas 2. Kelas 2. Kebetulannya di media nasional. Tapi menurut ayam namina media remaja
remaja seperti hai. Oh, ngamina media remaja. Untuk pembacana Oh. kaum milenial lah bentayana mah. Kalau kalangan remaja. Jadi ditunkan tulisan-tulisan aya nu dimuat tah Dimuat aku truk. Media naon? majalah hai, Majalah Hai. terus aneka yes. Da hari aneka mah sanes yes, aneka jus. Sudah salah satu. Eta teh ngindun terasnya Yang itu continue. kan tuh langsung dimuat aya kapultur mah kan di seleksi. Tadi dimuat aku truk ku bos gitu. Kanes ku beca. Iya. Upami Oh. aya nama kan dikintun ku emailnya. Dulu mah mesin tik manual kan. Email teh. Aya nama di email. Oh, Dari email. email kan terus dicat. Murang kali abi teh nomi email. Oh gitu ya. Iya. Diketik manual dikintun Oh, via ketik. pos. Kapupur mah. Upami misalkan naskah tadi muat diuihkeun deui begitu. Muat dulu mah diuihkeun. Ah, nalika pas dimuat ye. Nah, pas Kantos dimuat, nari nampi honor teu. hampir Sabaraha tah harita? 2,5 kan Agung. 2,5 teh 2,5 juta, 2,5. Hah? 250.000 Tahun sabaraha? Oh, sabaraha? tahun 85 86. Ayo nama tapi 2,5 miliar. Mohon 85 genep 2.000 210.000. Eta teh mun teu salah mah gaji ge karek 100. Malah puter ya. ASN PNS-nya. ya masih 150. Bah segitunya. Eta teh intina kieu jadi Itu udah ngerokoknya ya? mohon salaku naon ya bentuk apresiasi bahwa tulisan eta teh hasil emutan abdi Judulnya udah harita. cerpen lah Cerpen. upami talokat mah jalan yang membelah Aduh, kata jalan yang membelah. Jalan yang membelah saya membelah jalan. sanes Dia rusak. sanes eta teh konflik sosial lah konflik sosial. Nah, eta konflik sosial. Tos, tina eta 250.000. Di pasien Pertama, di pasien pasien. kaos ongko Wah, juara. Eta teh kalau majalah naon teh? majalah hai aneka yes Terus araya namanya. Oke, kita kembali ke sekarang kekinian. Kekinian tangtosna anu ka urang kauninga tulisan-tulisan Kang Warsa aya di Facebook, aya di emailna, blog. Ya, blog. Kalau YouTube oke, angke namina YouTube nanti. ahilap deui dia Seur YouTube lah teh. Sorry ya. Tapi anu ku simpuring eta aya dongengnya nya. aya Mena anyar. Anu main nanti jeung eta nih si Dewa. Ya, dewa Oh, eta si Dewa. pendongeng kahot cenanya. Anu judul eta teh. kira Ada sesuatu teu aya. Ngantungkeun di buku. Terus ngomongin studio. Tah, kan seueur aya opininya dina FB bahasa budakna FB. Terus di aya catatan-catatan anu dina Facebook eta hal-hal anu sedang in. Nah, eta teh keuntungan Kang Wasalina naon sih? Upami dina medsos terbuka gitu. iya keuntungan mah kan sadayana jalan BG gaduh passion teh jadi Gaya hidup. masing-masing. Ah. Salah sawiasna anu diudah ku abdi ketika tos tiasa ngadugikeun OPD aya nu maos pesan abdi ka adugikeun kata mah bade ditampi atau napi henteu nya kesawios da siga ngajak akang ngajak anak saya anu salat teh kan nya anu adan gitu Iya. manggil salat aya ala salat eta bade salat mangga bade Tuh. penting abdi kok Ajak. menjak Alhamdulillah. Kita ajak tah. ajak ke mana? Kemana bebas lah. Ini akhirnya tadi dia Nah, naon deui wae. Aduh. Ngit, ngelakeun. Ngopi. Hah? Bisnisnya ngopi, ya Kang Warsa hujan. hujan nih akhirnya. Ya hujan. Alhamdulillah. Berkah. Kita naon aduh. Ya tuh atasnya ada. Bi bisnisnya ngopi, Kang Warsa karunya. Hah? Kopi. Tinyo di ditu. Ngopi. Hah? Langsung teh. Aduh, cuma kali tempat. Kopi eta bisnisnya. Aduh. Perlu. Masuk eta sih. Aduh sini. Aduh sini. Banyak kopi di kieu. Punten Kang Warsa. Kusabab hujan menuju agen ya.
Tapi atas pada uih kami sok hujanan. Pada hujanan. Nuhun. Jatuh Sok hujanan. Satacan wihnya ya. Nuhun. Tah kesimpulan anak Kesimpulan. anak ya. Naon sih raosna jadi penulis? Terus motivasinya naon? Terus targetnya apa gitu so? Jadi Karena penulis. sanes kesimpulan atau ti awal deui. Oh iya aja. Punya Kesimpulan ya mah. pesan bagi orang yang Nah. Ingin menulis. ingin jadi penulis. itu. Itu. Jadi pesan ti abdi mah upami aya hal-hal anu untuk ditulis, tuliskeun we. Tuliskeun heula. Tuliskeun heula. Dalami tulisan itu, ulah waka dipublikasikeun, dalami dulu. Nah, teu kan lain di lamun ditulis. Karena kan penulis itu memiliki sasarannya, sasaran nu maca. Lamun dibaca kuno lain ieu ngeunaheun teu. Jadi intinya kieu Kang Warsa, ternyata Kang Warsa nulisnya di SD di alit keneh. Di usia 4 tahun. Lajeng SMP juara, SMA kengeng gaji, kengeng honor, kengeng aya hasil tina nulis. Komo ayeuna meureunannya luar biasa. Ieu suatu prestasi yang luar biasa. Nu batur moal non teu jiga Kang Warsa lah. Iya, contoh. Kasimpulna oge lamun bener ya. Upami urang aya acara bade naon tadi sinopsisan. Da bukan penulis. Tak kumargi ayeuna mah salira sebagai penulis. Mangga naon dia sebatkeun anu diobrolkeun ku urang. Anu tadi dia obrolkeun ku urang. Tulis. Ayeuna mah tulis punyalira. Punyalira. Nih, ayeuna atuh nuhun. Makanya yang komputerna bari dia. Ayeuna bari dia. Nah, naon wae tadi anu disebatkeun diobrolkeun punyalira tulis wae nyalira. Abdi atos aya Grab di Palipayun terus ngatosan Kang Warsa lajengnya bade nyerat-nyerat di dia. Penunjang abdi pada Ya, bios anu euy mah abdi Kang Warsa nulis wae. Sebagai nyalira penulis. Nah, naon tadi diobrolkeun, naon disampaikan Kang Warsa jeung perjuangan, jadi ya. Tulis punyalira. Assalamualaikum. Thank you.